pun bapak gaduh murid, urang pementasan. Unggal subuh salatnya berjamaah di Bojong, teras hataman gawena kitu, naon usahana tukang macul. Tigin kana salat kajenting macul jauh, lamun teh polohor teh balik heula ka imah. Mani heula menta izin kana boga sawah, kajen ditambahan engke we teu dileuwihan. Kacong teh waktu keur salat karena kudu bebersih heula kitu gawena. Unggal subuh memeh subuh teh geus cinekul aya di Masjid Bojong. Terus gitu lajeng weh khotaman tarekat Qadiriyah Naksabandiyah. Nuju dikir papayun-payun paneku diadekeun ka pun bapa keur kieu. Ditalkin ku pun bapa zikir la ilaha illallah. Terus sing ngucapkeun la ilaha illallah. Menang tilu kali mulai dirawu kupun bapak tuh disangka pingsan. Ya la kalbin, ya la kalbin syurara kan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله الذي أرسل حبيبنا سيدنا ومولانا محمدا رحمة للعالمين وشفاعة للخلق أجمعين وأشهد أن لا إله إلا الله الملك الحق المبين وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله صادق الوعد الأمين اللهم صل وسلم وبارك وعظم ومجد وشرف وكرم على سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحبه المفضلين المكرمين وسائر التابعين وتابع التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد دلور سدايانا anu kalintang dicintai khususon keluarga besar ieu wilayah, para kesepuhan, para ustaz, para ulama, para muallimin anu kalintang dijunjung tinggi, nu kalintang dialap keberkahanana ku pribados oge doana siang sinarengwengina. Oke, anu salamina didoakeun. Moga-moga Allah manjangkeun yuswa para ulama, yuswa para ustad, para muallimin, kalayan keberkahan, kalayan kemanfaatan, kalayan kesehatan, keafiahan, oge pertulungan ti Allah Azza wa Jalla. Moga ditambih-tambih ilmu na
oge dimanfaatkin ilmu na, oge moga-moga jadi cahaya sanes ukur kanggo dirina, kulawargana, tatangga baraya na wungkul tapi kersakumna hamba-hamba Allah nu beriman. Kehilap aparatur pemerintahan daerah setempat, piwit tingkatan terbawah Bapak Ketua RT di daerah, dugika tingkatan teratas anuku pribados dihormati, anuku tiasa disebatkan asma'na atanapi kedudukanana atanapi gelarna satu persatu anu sadayana kalintang dihormatina, oge kalintang didoakeunana moga-moga dina nggoning manggul mangpirang-pirang tanggung jawab masyarakat, tanggung jawab bangsa. Moga-moga sadayana ku Allah dipaparinan kakiatan, pertulungan, kalancaran, oge taufik hidayah ti Allah Ta'ala, sehingga tiasa nyanak bangsa ieu karena segala bentuk kebaikan dunyawiyah oge ukhrawiyah. Amin ya rabbal alamin. Keluarga besar ahli majlis ta'lim asy-syifa wal mahmudiyah di mana bae ayana, khususna anu hadir dina ieu majlis anu kalintang agungna, anu kalintang mulia'na, sanes ukur diagungkeun ku urang tapi diagungkeun ku Allah jalla jalaluhu wahdah, diagungkeun ku seluruh malaikatna Allah alaihi wassalatu wassalam, diagungkeun ku seluruh nabina Allah, ku seluruh rasulna Allah alaihi wassalatu wassalam, oge diagungkeun ku seluruh walina Allah, ku seluruh ulama Allah, ku seluruh para syuhada na Allah, oge ku seluruh hamba-hamba Allah anu saraleh, ku seluruh hamba-hamba Allah anu beriman, bahkan diagungkeun ku seluruh ciptaan Allah, seluruh alam semesta terkecuali sebagian tina dua golongan bangsa jalma bangsa jin anu terfitnah, anu ku Allah dikersakeun paningali atina dipoekeun, paningali atina disuremkeun sehingga hanya bisa memandang keindahan melalui hawa nafsu na wungkul, hanya bisa memandang keagungan melalui socak zahir na wungkul, memandang berbagai hal hanya ukur ku zahiriyah na wungkul, temampu pandangan atina batiniyahna menembus kana hakikat kasalametan, hakikat kebahagiaan, hakikat keagungan anuku Allah diagungkan. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah bahwa urang sadayana adalah hamba-hamba Allah, urang sadayana adalah jalma-jalma nu beriman ka Allah, cek lemahna, cek kuatna, urang sadayana adalah jalma-jalma nu Islam, tegasna tunduk kana sadaya aturan Allah, walaupun urang seueur kalepatan. Urang sadayana alhamdulillah termasuk umat junjunan alam sayyiduna wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, walaupun urang anu pangacokna, anu pangbodona, anu pangtaledorna, anu pangjauhna, anu pangbedegongna ti nabi urang sayyiduna wa maulana Muhammad, nanging insyaallah siapapun nu iman, siapapun nu Islam tetap masih kaangken
sebagai hamba Allah, oge kaangken sebagai umat junjunan alam Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ieu adalah syukuraneun urang sadayana. Ieu adalah syukuraneun urang sadayana. Maka riungan sapertos kieu dina raraga ngagungkeun kelahiran Nabi urang Sayyiduna wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kalawan harti anu luas, tegasna ngagungkeun sajabiti Nabi urang, segala suatuna anu lahir ti Nabi urang nu jadi kabagjaan urang. Karena mun Nabi urang teu lahir, kabagjaan oge moal lahir ka ieu umat, ka sakabeh manusia, ka sakabeh bangsa jin. Cahaya pituduh moal lahir, iman Islam moal lahir, segala bentuk kasayaan, ilmu pengetahuan, peradaban anu nilaina sangat tinggi, akhlak anu mulia, anu ngagiring kana alam kasalametan, kabahagiaan, kamuliaan, kanikmatan, kaindahan anu hakiki tur abadi yaumal qiyamah. Sabada urang ngantunkeun alam dunya anu kotor ieu, alam dunya anu fana ieu, ieu anu dimaksud ku ngagungkeun kana kelahiran Nabi urang. Oge ngagungkeun kelahiran Nabi sekaligus ngagungkeun kelahiran seluruh ulama-ulama ti umat Nabi, seluruh wali-wali, seluruh para solehin, oge seluruh tempat nu diagungkeun, seluruh waktu nu diagungkeun, bahkan sampai seluruh nabi sareng rasul, malaikatna Allah ku urang kacandak gungkeun ku ngagungkeun kelahiran nabi, karena kabehanana lahir ti nabi, kaagungan lahir ti nabi. Kalintang purak pemikiran jalma anu memandang mengingat kana kelahiran nabi dianggap mengingat kelahiran hanya sosok manusia biasa anu lahir tina rahim nu jadi inungna, seperti urang lahir tina rahim inung urang, anu teu aya efek, anu teu aya akibat, anu teu aya pengaruh anu sangat besar. Na'udzubillahi min zalik. Ia adalah pengkiasan anu sangat tersesat, ia adalah pandangan anu sangat picik. Maka ulama-ulama Allah, aulia-aulia Allah dimanapun, ka urang sadayana ngajidik supaya urang mengingat ngagungkeun kana maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, karena urang ngagungkeun kana kelahiran Nabi, ngagungkeun kana segalanya. Urang mensyukuri atas Nabi dilahirkan, mensyukuri segalanya, mensyukuri wujud urang sadayana, mensyukuri segala nikmat ku Allah dipaparinkeun ka urang sadayana. Karena Nabi urang adalah aslul usul, asalna sakabeh asal. Nabi urang adalah nurul anwar, cahyana sakabeh cahya. Nabi urang adalah sirrul asrar, rahasia ning sakabeh rahasia. Nabi urang adalah ibarat kartu nu aya dina HP, SIM card anu ngumpulkeun mang pirang-pirang program, anu katingalina eta SIM card alit, tapi begitu dibuka programna, subhanallah, bisa dibaca ku seluruh pembaca di seluruh penjuru dunia. Bila mana ia dilebetkan kena internet, maka seluruh pembaca di seluruh penjuru dunia bakal ningali naon wae dina program SIM card urang anu katinggalna alit pisan. Maka Nabi urang sadayana disebutkan sayyidul wujud, junjunan sakabeh kaayaan, anu mana kaayaan ieu sadayana ku Allah diciptakeun ti Nabi urang. Segala bentuk kasayaan lahir ti Nabi urang, maka patut, pantes, sakuduna, sawajibna urang mengenal, mengagumi, memuji, mengagungkan. Karena wujud Nabi urang Sayyiduna wa Maulana Muhammad
sallallahu alaihi wa alihi wasallam anu pengaruhna sangat besar dina nyampurnakeun kepercayaan urang, rasa cinta urang, rasa ngagungkeun urang, anu melahirkan semangat kanggo pingin mengikuti karena segala jejak mantenanana, akhlak mantenanana, pingin ngambil cahaya ilmu mantenanana, keberkahan mantenanana, merindukan mantenanana, palai tepang sareng mantena, palai ngariung sareng mantena, di bawah bendera mantenanana, oge palai leutan tina talaga mantenanana, oge palai ngariung di surga sareng mantenanana. Keinginan ieu moal tumbuh upami ati urang masih bodoh terhadap siapa yang disebut dengan nabi urang sadayana sayyiduna wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sekaligus ia majlis adalah majlis ihsan, yakni berbuat kasayan samampu urang, walaupun urang moal bisa ngawales kana kasayan nabi urang, moal tiasa ngawales kana kasayan para ulama-ulama, para aulia, para syuhada, nanging sikap jalmi anu beradab, sikap jalmi anu kagungan akhlak, sikap jalmi anu terhormat, akan terus, tidak akan ada hentinya, berupaya, berusaha, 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 ingin memberikan yang terbaik, ingin membalas budi, walaupun tidak mungkin terbalas. Maka para ulama ngadidik ka urang sadayana, kalawan didikan nukalintang agungna, nukalintang saena, urang dididik berbuat ihsan ka leluhur urang, ku cara urang hadiah, ku cara urang ziarah, ku cara urang uluk salam, ku cara urang sodakoh atas nama almarhum. Ieu sadayana adalah warna ihsan, warna kebaikan. Anu mana ihsan ieu adalah bagian tina tugas anu mulia, anu pinuh ku janji Allah sareng Rasulna. Kasadaya hamba-hambana, dauhan Allah wa ahsinu, aranyen kabeh kudu bisa nyen ihsan ka siapapun. Aranyen kabeh kudu bisa nyen kebaikan ka siapapun. Lain ukur urang berbuat baik ka jalma anu ku urang dianggap dekat, anu disayang ku hawa nafsu urang. Seperti ka bojo urang wungkul, ka putra urang wungkul, ka tatangga terdekat urang wungkul, ka sobat dalit urang wungkul. Lah, ihsan anu diperintahkeun ku Allah, ihsan am, ihsan anu sangat menyeluruh, asyamil, anu sangat menyeluruh. Berbuat baik ke seluruh hamba-hamba Allah. Kunaon bae samampu urang sadayana. Minimal berbuat baik adalah ku doa. Anu dina hakikatna doa, terkadang bahkan doa ternyata lebih berharga daripada wujud ihsan anu hissi. Tegasna wujud ihsan anu katingali ku soca. Aya bukurna, masihan artos, masihan tanah, masihan kendaraan jeung sabangsana, boleh jadi hiji kalimat ternyata lebih berharga daripada dunia dan isinya. Sayyidina Umar ibn Khattab radhiyallahu taala anhu sareng Sayyidina Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhah teliren siang sareng wengi mengintai yang namanya Uwais al-Qarani. Siapa Uwais al-Qarani? Uwais al-Qarani adalah seorang yang dianggap gila di negara Yaman, di kampung Qoran. Anu
tuangna tina runtah. Cina wesnya tuangna tina runtah. Sesa-sesa batur nugas dialungkan kana runtah tidinya tuangna. Anu taranya rios. Dianggap gila kukula warga. Diasingkan. Ternyata Iwes Al-Qarani adalah ayah dina masa tabi'in. Tegesna masa murid sahabat. Anu hanya bisa bertemu dengan sahabat tapi tidak pernah bertemu dengan Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam zaman Imam Hasan Al-Basri. Di zaman-zaman eta, di masa-masa eta. Yu dua sahabat besar nu disebut Sayyidina Umar Ibn Al-Khattab sareng Sayyidina Ali bin Abi Thalib, yu dua sahabat besar. Sayyidina Umar bin Khattab adalah khalifah anu rasyidin. Khalifah anu kadua. Sayyidina Ali bin Abi Thalib karramallahu wajah khalifah Rasulullah SAW anu kaopat. Sayyidina Umar bin Khattab adalah mertua Rasulullah. Sayyidina Ali bin Abi Thalib radhiyallahu taala anhu adalah menantu Rasulullah. Sayyidina Umar, Sayyidina Ali, yakun ku Nabi urang sadayana, lau kana min ba'di Nabi lakana Umar. Andai kata aya jalma nu pantes jadi Nabi sabada kami, lakana Umar. Lakana Umar, maka Umar ieu pantes jadi Nabi. Sayyidina Umar. Pan kitu deui tentang Sayyidina Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhah. Tapi naon margina ieu dua insan ngejar-ngejar mencari tahu tentang Uwais Al-Qarani. Mudak-mudak palai tepang sareng namana Uwais Al-Qarani. Anu mana ieu Uwais Al-Qarani adalah lahir tina lisan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di zaman jungjunan jumeneng keneh. Baru mana itu? Sayyidina Uwais waktu seharita itu acan lahir. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam parantos mutaraka. Dawuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Umar, Ali, teangan ku anjeun ngaran Uwais Al-Qarani. Penta ku anjeun doana. Tepikeun ka eta Uwais salam ti kami. Uwais Al-Qarani. Pas didawukeun Uwais Al-Qarani, yakni Uwais urang kampung Koran. Koran teh adalah hiji wilayah di Yaman. Rasulullah ngadawukeun di Madinah. Sedangkan Uwais nage kan lahir-lahir acan. Dau Rasulullah, Umar, Ali, ya Uwais. Lamun bae sumpah ka Allah, nyuhunkeun ka Allah, apapun ku Allah dipasihan. Umar, ya Uwais. Lamun menta hampura ka Allah, kersa jumlah jalma anu aya di kampung Bani Kalab, sabing bilangan bulu domba urang kampung Bani Kalab, heug menta hampura ka Allah, keur eta kabeh, pasti kabeh dihampura. Nah, jan dosana siga kumaha, asal ieu Uwais menta dihampura ka Allah, keur kabehanan kabeh dihampura. Umar, Ali, cirina ieu Uwais, tadina teh corob, awakna sawak-awak. Uwais ngadua ieu ka Allah Ta'ala, teh, supaya diicalkan ia corob, lajeng ku Allah diicalkan angin segede ukuran duit, ya, duit kencring. Dina pelebah kelekna, eta masih kena aya bodas. Lamun dibukakan kelekna keluar cahaya, Umar. Dina kelekna teh keluar cahaya. Tangan ku aja. Ieu dua nana banget rindu ka Sina Uwais.
di samping tugas di Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ieu duaan teh hoyong terang siga kumaha ieu sina wes dugi ka ku nabi diagungkeun kitu dugi ka kagungan keistimewaan kitu. Tapi Rasulullah teh nyaurkeun bahwa ieu teh can lahir, bahwa ieu teh engke bade lahir, bahwa ieu teh aya di masa tabi'in. Rasulullah hanya nyaurkeun seperti itu. Mujuju menengkeneh Rasulullah milarian namina ues. Sakur ayah orang Yaman nusumping ke Madinah ditaruskan. Yo, sugan penak jeng wasina ues. Yo. Dimana ke Mekah sina Umar sina Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhuma naruskan anu namina ues ke orang Yaman. Surat Yaman anu ke Mekah anu munggah haji surat taruskan. Sugan wawuh jengaran ues al-Qarani. Terus penasaran. Anu lebih penasaran pang nahoyong tepang karena ayat kalimat Nabi bahwa iwes lamun minta hampura ka Allah ke siapapun pasti eta jalma nu dipamintakeun hampura ku Allah dihampura ku Allah. Ah. Wafat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam masih datang ke pendak sina wes. Gentos khalifah ku Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu taala anhu. Wafat Sayyidina Abu Bakar Siddiq masih keneh teu acan ka pendak Sayyidina Uwais. Khalifah gentos ku Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu taala anhu dina awal khilafah kekhalifahan mentenana tu pendak. Akhir kekhalifahan Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu taala anhu sateuacan Sayyidina Umar ibn al-Khattab terbunuh nuju netepan subuh. Sayyidina Umar sareng Sayyidina Ali ka Mekah. Cariosna nuju di Masjidil Haram aya anu nuju ngariung dauhan sina Umar bin Khattab saha di antara anjeun anu urang Yaman jadinya aya riungan abdi saha di antara anjeun anu apal kangaran Uwais jadinya aya nu nyarios gambaranna naroskeun Uwais ke kumaha sifatanna kieu teu apaleun padahal mangna sorangan. Teu aya aing kitu mah kaula naon. Rasulullah ngadahukeun kieu. Wah, hebat. Abdi gaduh oge. Abdi alo eta teh. Ah jelema gelo eta mah teu da gambaran. Tah, manya bae ditaroskeun ku gambaran manya mah kejeung ku Rasul didahukeun kieu. Barang dahana ge tina runtah tara ngomong-ngomong acan. Si Wes, si ieu nyebutna ge. Cing kuring hayang panggih daun si Umar. Da sok ngon onta. Nah dah kadieu. Sumur pamana teh. Tidinya aya jalmi anu tepang. Abdi cenah nembe di ninggal teh di Arfah. Keur ngon onta ge giring-giring onta. Diberi kuduaan di Mekah ke Arfah. Dina tegalan Arfah lain musim wukuf. Itu aya jelema saurang-urang acan. Nyampak nuju netepan. Ia isi wes nuju netepan. Onta di abur. Anjina mah sholat. Nuju sholat. Tidinya nuduaan lingih di pengkeren sidina wes. Ngantosan sidina wes rengsetina sholat. Nah, itu assalam-assalam. Lajeng uluk salam. Inu duaan ka sina Uwais lajeng ditampi salamna lajeng disergap tuh apakah anyen Uwais sumuhun dupi gamparan sa kuring Umar ibn Khattab khalifah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sungkem ka sina Umar aya pikir saeunaon kaulanun gamparan nurumpaheun sumping ka tempat sapertos kieu milarian jisim abdi. Kieu. Anjeun teh urang koran sumuhun kaulanun. Coba hayang ningali kelek anjeun. Penasaran kelek dibuka. Lajeng diangkat keluar cahaya tina palebah kelek anjeun. Bener. Aya naon kaulanun. Kaula teh wes meunang amanat ti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam supaya pangnepikeun salam mantenanana ka anjeun.
nangis sirin uwes. Syukur ke Allah Ta'ala, sahabi jalminana anu dititipan salam ku Nabi bari ieu jalmina can lahir-lahir acan. Dicanak salamna ku sahabat anu agung, mertua Nabi sareng mantu Nabi, khalifah Nabi Ar-Rasyidi. Nangis sanyana. Lajeng diwaler kumantenanana sabada kitu, lajeng Sayyidina Umar bin Khattab anjeunanana bade ngajak Sayyidina Uwais supados linggih dina majelis syura dina kepemimpinan kekhalifahan Sayyidina Umar, anjeunna nolak. Teu kersa. Lajeng Sayyidina Umar nawiskeun bilih periogi bantosan dana, anjeunna nolak. Teu kersa. Ya. Lajeng Sayyidina Umar terakhir nyuhunkeun ka Sayyidina Uwais, lamun ayeuna Uwais mungkin mung narima ti kuring, ayeuna terakhir memeh pisah anjeun jeung kami, dawuhan Sayyidina Umar, pangmentakeun hampura Allah ka Allah keur Umar. Saurna. Pangmentakeun hampura ka Allah keur Umar. Aduh, gambaran ampun paralu. Pantar jisim abdi anu hina kieu kedah nyuhunkeun pangampura ka Allah kanggo pantar gamparan. Teu kitu dawuhan Sayyidina Umar. Pok. Geur minta hampura ka Allah keur Umar, pok. Dipaksa ku Sayyidina Umar Khattab. Lajeng ngangkat panangan di tegalan Arfah. Begitu ngangkat panangan, sakumaha kalimat nu diucapkeun ku Sayyidina Uwais sakieu? Allahumma ighfir li Umar. Ya Allah, mugi ngahapunten ka Umar ngan sakitu. Sayyidina Umar nangis 30 Sayyidina Uwais. Di harita teu tepang deui dugi ka wafat. Berharga ieu kalimat. Tuh, kalimat ti ulama Allah, kalimat ti wali Allah, kalimat ti orang soleh seperti kitu berharga. Doa bisa lebih berharga daripada dunia jeung saeusina. Urang boga dunia tapi cilaka teu meunang pangampura Allah. Naon atuh kauntungan urang? Urang boga jabatan luhur, entong jadi RT, jadi naon atuh jadi raja sugan. Rajana sadunya atuh sugan siga Nabi Sulaiman, tapi teu meunang pangampura Allah. Dayar dina kabeh. Sabab asup kana siksa Allah, lamun jalma teu meunang pangampura Allah. Orang rek boga gelar, sugan 10 ngajajar tina profesor, doktor, insinyur, sugan. Orang sakola, punya ilmu pengetahuan umum. Lain ukur mengenal nu aya di bumi, sugan orang mengenal nu aya di bulan, bahkan tambah nu aya di panonpoe, sugan. Tapi itu mengenal ampunan Allah, tekengeng hampura ti Allah, ti aya hargana hirup urang. Kabeh jelema rek pae. Kabeh jelema rek bae. Siapapun kabeh rek balik ka alam kubur, ieu lain tempat urang. Tempat urang sadayana alam akhirat. Maka pangampura Allah ieu ternyata anu mahal eta bisa hasil hanya ku sakalimat satu kata ti jalma anu saleh. Maka di dieu urang sadayana diajar ruang riung jeung dulur-dulur urang anu saraleh dina majelis ngaos. Muga-muga ieu riungan sing jadi hampura keur urang sararea. Bahkan keur kulawarga urang sararea, keur ibu rama urang sararea, keur karuhun-karuhun urang sararea, keur turunan urang sararea. Da urang rumah sa jadi jalma loba doraka. Kerumah bodoh, katamah kedua, katamah ngaco. Ari ilmu eueuh, amal kurang. Leung mun di dunya siga karun mah. Seubeuh-seubeuh di dunya atuh. Leung mun di dunya siga Firaun mah jadi-jadi raja ning raja atuh. Nepi ka dianggap pangeran ku rahayatna. Atuh da urang di dunya pangkat teu sabaraha, harta teu sabaraha, neangan duit susah, hutang raweuy. Geura
bayangkeun. Ilmu teu boga amal saeutik nu jelas jeblugna ge kunaon? Ku doraka. Cik rek kumaha urang? Hayang salamet teh rek kumaha dongengna? Urang yakin hirup ieu aya tungtungna pasti urang paeh. Ari pae urang rek manggihan kana naon nu didawuhkeun ku Allah, rek bagja rek cilaka tina ladang amal urang, laku lampah urang, laku lampah sulaya jeung aturan Allah. Heuh, siksa Allah teh di alam nu abadi teh. Laku lampah anu akur jeung ridho Allah. Heuh, bagja teh ai barang direret laku lampah ngaco kabeh. Cing sok-sok urang pedah mikiran da urang geus janggotan. Sakuraan kurang kumaha ieu hayang salah kumaha ieu Bah Darman cing kumaha urang teh tatangga urang sabari hiji nu geus maot. Aduh, arek mah teh arek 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 tong gegeunaheun teuing Bah Darman dikekeupan ku pamajikan, tong gegeunaheun teuing urang nyao pare nyao beas, nyao duit, tong gegeunaheun teuing, urang ningali TV, ningali acara, tong gegeunaheun teuing, urang suka seuri, host pae, ceuk tatangga urang teh, naon, bieu ngobrol jeung kuring, heuh kitu pae mah. Kamari Bah Darman, kamari, bapa teh ngaji di Cipancar, kamari teh, ngabahas masalah alam akhirat, ngabahas masalah ijabah doana Allah ka hambana anu mukmin, beda antara keur dunyana jeung keur akhiratna. Keur urusan akhirat mah kita siga leungeun kitu dibalikeun bulak-balik kitu. Keur dunya mah mun urang ngadoa dihesekeun ku Allah. Aya urusan akhirat mah segede netra kitu teh kitu. Aya urang talun milu ngaji ka ditu ka dieu ku cara kicri kicing da hareupeun tapi ka sawer parebut kalapa kamari teh. Maghrib teh anggeus ka maghrib. Kacanak hiji kalapana balik ka talun patur tutur tutur jeung bapa balikna teh datang ka talun maot. Balik ngaji, balik naon, balik ngaji. Untung balik eta lamun balik gapleh riweuh. Aduh, balik nonton maot kumaha. Wah, keun balik mah leuhung keneh eukeur kumaha, riweuh pan eukeur mah riweuh pisan. Aduh, itu Pak Aos di pangaduan heubeul pan sok ngaos di payuneun teh geuning geus yaking trek tukang wiridan cing enjing keur wiridan pan keur wiridan teh salat duha keur wiridan pupus harita keneh keur wiridan. Wah, hebat hebat. Hayang urang maot teh kitu ya, moga-moga we maot teh urang teh singkeur dina ridho Allah, singkeur dina taat ka Allah, lahir sinareng batin urang dina waktu nu panghadena, dina tempat nu panghadena, dina pemikiran nu panghadena, dina ucapan nu panghadena, dina laku nu panghadena. Komo lamun keur ngariung jeung jalma-jalma nu panghadena. Pun bapa gaduh murid, urang pamentasan, unggal subuh salatna berjamaah di Bojong, teras hataman gawena kitu, naon usahana tukang macul, tigin kana salat ka jenting macul jauh, lamun teh polohor teh balik heula ka imah, mani heula menta izin kana boga sawah, kajen ditambahan engke we teu dileuwihan, kacong teh waktu keur salat karana kudu bebersih heula kitu gawena. Unggal subuh memeh subuh teh geus cinekul aya di Masjid Bojong. Terus kitu lajeng weh khotaman tarekat Qadiriyah Naksabandiyah. Nuju dikir papayun-payun paneku diadekeun ka pun bapa keur kieu. Ditalkin ku pun bapa zikir la ilaha illallah.
Terus saya mengucapkan la ilaha illallah. Menang tilu kali, mulai. Dirawu kupun bapak. Oh. Disangka pingsan. Oh. Dirawu. Jadi dia dina sangkehan. Dia pingsan atau maut ya jelema. Dina sangkehan nu jadi guru. Sangkehan ulama. Diriung ku batur-baturna ku ikhwana anu sami pada zikir didinya. Di masjid. Bayangkeun keur boga wudu. Korejak deh hudang deh. Kunaon cenah abdi teh ieu teh? Hapunten atuh apa? Sawet jeung manehna teh telu cium tangan ka pun bapa, terasa salaman hapunten ya hapunten ieu teh ngaruaskeun sadayana. Geus hapunten teh dina sangkehan pun bapa keneh kitu. La ilaha illallah. Kerelek. Pupus dina sangkehan pun bapak. Ya di masjid, masya Allah, tos salat subuh, tos khataman, subhanallah. Duh, kabitanya orang, kita. Tapi orang dah minang katipu ku dunya, ku nikmat dunya, ku hiburan-hiburan dunya. Segala sesuatu na nipu ka orang, tapi ka orang poho. Karena sesuatu nu berharga. Muga-muga hadirna ieu majlis di ieu tempat, di ieu daerah. Muga-muga sing jadi panyuci tina sagala dosa-dosa urang. Sing jadi rahmat ka urang sadayana, ka ahli lembur ieu khususna, sing jadi keberkahan, sing jadi sababiah kasalametan ka sadayana.